lengkah anjeun duaan di payeunan ibu bapa anjeun sawang ku hidup duaan ka alam katukang anu jauh narawangan tek teuteuk pamun teu ibu anjeun bayangkeun ku hidup yen dina satetes getih anu lumereh napas anu ngademi dina angan pek rasakeun ku hidup ratugna jantung indung anjeun mangga kaset tamprakeun ku anjeun penta doa indung ku anjeun mama hapunten mama 8 bulan anjeun ngandung nyawa jadi taruhan tanaga anjeun mela punten abdi mama salami ieu abdi tacan tiasa mulang tarima ka anjeun hapunten nu kasuhun mama ti doa anu diseja ku abdi abdi yakin abdi ayeuna bade ngambah rumah tangga mung ridho sareng doa anjeun anu diharep ku abdi mama dimimiti orok budak tepi ka dewasa abdi acan mulang tarima ka anjeun jasa anjeun kumaha abdi keur ngabalesna mama doakeun abdi mama mugia jasa-jasa mama anu salami ieu tacan tiasa ku abdi tacan tiasa ku abdi dipulang tarima ka anjeun hapunten sakali deui mama moal mungkin ridho Allah lungsur dina dinten ieu lamun teu aya ridho anjeun mama anaki doa mama salamina ka anjeun ulah nyawang ka tukang sok sanajan anjeun can bisa mulang tarima ka mama tapi geus kawajiban mama ka anjeun titipan ti Allah Subhanahu wa taala hampura mama teu bisa ngadidik anjeun geura papag ku anjeun rumah tangga urang babarengan jeung mama gunung tanpa tutugan sagara tanpa basisir mapai pasir anu lungkawi papagu anjeun ieu rumah tangga salamina doa mama aya ka bral anjeun geura miang tong hariwang tong honcewang anaki mudah-mudahan kumaliwatan ieu jatuh krami tuntas tugas mama mudah-mudahan anjeun aya dina kabagjaan salawasna amin ya Allah ya rabbal alamin mangga kasep ayeuna ka Bapak 18 tahun Bapak anjeun
melaan anjeun leet kesang sore isuk melaan anjeun tetep ku anjeun buaan kumaha ripuh nanu jadi kolot Bapak hapunten abdi Bapak leet kesang Bapak tanaga Bapak berang penting abdi ngarudetkeun ka Bapak abdi can bisa pulang terima ka Bapak 18 tahun mangsa ka tukang Bapak geus ngorbankeun tanaga Bapak geus ngorbankeun nyawa keur abdi hapunten Bapak abdi can bisa pulang tarima ka Bapak doakeun abdi Bapak abdi bade ngawitan rumah tangga kucurkeun Bapak tamplokeun ka dieuh Bapak kanya Bapak doa Bapak dewang ieu Bapak hapunten abdi Bapak beraha anak Bapak geus kewajiban Bapak teu bisa ngadidik teu bisa ngadik ka anjeun beraha anjeun gerami yang anak Papa gelayar ku anjeun hayu urang babarengan bajuang dina kahirupan rumah tangga Bapak kur sakieu buktina anjeun ulah nuntut ka Bapak nalika teh Bapak dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Maha Suci ku kabodohan Bapak ku katubogaan Bapak hampura anak